serupa hiji ngadenge omongan indung bapa kaduana kudu turut parentahna ulah pisan baha ka indung bapana satiluna kudu pisan banget hormat sangkan urang bagja dunya jeung akhirat opat ulah lempang di harapeunana karna teu hormat kaduanana lima ulah narikeun suanteun batan kana sora indung bapa ngaliwatan genep kudu ngajawab panyalukana kalayan jawaban anu pangalusna tujuh ulah ngabangkit ngabarung sinang pedah ka indung bapa geus nyeunang-nyeunang balik sakumaha ulah oge kudu ngarasakeun lalawara bae kadalapan kudu kacidahayangna kana meunang karidoan duanana karna ridho Allah nu maha agung kana ridho indung bapa tergantung najan sakumaha taat ka pangeran tapi ka indung bapa teu ngahargaan maka Gusti Allah teu ridho ka maneh ditutur dina hadis Nabi kaneuneh kasalapan kudu ngarendahkeun diri ulah luhur sumawona nganyenyeri kicep main mata ngerindetan
sepuluh ulah wani molototan ka-11 kudu pisan bear budi dihareupeun indung bapa pribadi sanajan indung bapa kuraweuh hangseut anakna mah kudu tetep bae bager 12 ulah wani nyanyabaan anging pamit heula nyuhunkeun widian entos meunang widi terus anjeun munjung kana dampal sampean nu jadi indung terus ngadua